Wilujeng kepandangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nukatunda carios nyambung juduna hayang pengisar. Ye dongeng karangan kileksa ayunan incak bagian kau 14. Mangga tu para mitra wilujeng adangukun acara ieu etang-etang hiburan bae carios nyambung juduna hayang benghar karangan kileksa dina bagian kau 13. Abunten bagian kau 14. Mitra kaum dang, sorat cai di walungan Cipater kadenge keneh seah ngaguru. Bareng jeng guru naja jantung salia nuker bingung jeng loba kaharima. Panon poe geus beki deukeut kana munan gunung, hawa karasa segera di hihidan ku angin letik nu ngahiliwir matak seger. Dina kaayaan kitu salia tuluy mikir neangan akal sangkan bisa meunangkeun jalma hiji. Keur caos karja siluman waya di gunung Parawite. Inawahin ku anteng-anteng na mikir akhir nama ayah akal, nyeh salia seri sorangan terus nepak karang meringok. Nah, ini cepat teringon salah nawe emu ya duit dipicu di jalan. Rahim nyokot kurang cikaran. Kemungkanya wan Rusiana kantu bakal uding kemang kami. Tapi si yakin mau nyunga, kena. Ya, paling ngerti akalan, biar aku terhasil. Gitu cek salia bari ngabijil ke duit tina saku baju. Lempang naerin tuhi rarat rarat gila bisa aja jalma liano nempokin. Tapi kulantaran geus kulit jalma teh jempri. Ngan malina wuku nunggu lamprang di jalan eta atu salia bunga. Kebeneran siya di dewein menana ye. Santung ke bakal ayan mulung kan. Sabi telai duit cedik seletik. Cek salia bari terus nuna duit salamar sagepok. Nah aja sina ngagoler sanginah na ngerah disangka murad kuno mangia. Gusti Ratu nulingi di puncak gunung Parawit. Kuring amit nendah nepikin gerenta sate. Ya duitnya ku kuring dihaja dituna. Pikin hiji pituduk kautusan Gusti Ratu. Sing saha jalman nyokot jeng naguna ke je duit mangacana. Kango cawas di kuring. Sing salia marancahan eta duit terus nenjerag bumi ciru kali. Neos ini deh duit mah te direret-reret acan lantaran geus dinapura te. Angin letik ngahiliwir nepikin harewas salia ka gunung Parawit. Tapi karaku siluman ngagegeh didinya keren tersate salia kadengi uceri batin Kimandahong raja monyet nu aya di Tegal. Sedengkeun salia geus kitu mangarasa teger hate terus limpang ngajubjug ka lemurna teh sieun ku poek peuting sabab hayang buru-buru tepi ka kampung. Teu kadinya kamari teh nya para mitra pangga urang lanjut. Tuna lampahna salia nu tas murangkeun duit ayeuna kacaturkeun hiji tempat nu pernah nakalirin lemur cikara. Ayah jalma ngorakirih ke lumampah sorangan bangun ripu. Sehingga nama tas limpang jauh, eta jalma umur kira-kira 20 tahun, wandana hade keretan benget halus. Dan dengan gining jeng sorot panon sigan cahayaan, netelakin eta jajaka di kosong bolostrom, kawas-kawas pinuku ilmu panemu, benghar kupangan isan. Eta jajaka ketelah Ali Rohman, anak Haji Burhan di lembur Cikarang. Geus nilalunta ti lemurna init ka pasantren meunang 7 taun. Harita geus balik deui ka lemurna ngarasa cukup keur sahilaanan mah sabab inget ka kolot anu geus lila ditinggalkeun. Alhamdulillah geuning teu burung tepi ka daerah Cikarang. Najan bari jeung lila oge teu burung salamet di jalan. Bagia Cikarang bagia mah. Cek eta jajaka bari tanah lantaran lemur Cikarang geus katempuh jumplungna. Aja di tempat nulukur lamun dibandingkan jeng tempat nu diliwatan ayun. Tanyakan ngadagoan hayang disorang ku eta jajaka. Beki lila lempang beki deket ka pasawahan nu diliwatan ku dua warungan tea. Beki deket ka tempat duit nu digoyerkan ku salia. Sedengken salia sorangan tepung si tepung jeng Ali Rohman. Lantaran kaburu ngeplos dina pengkolan nu terus na kalembur garupi. Akhirna Ali Rohman ketika eta duit reg lempang ngarandeg ngerasa kaget nempo duit segepok. Ngagoler di jalan sakedapan mamanehna ngajanteng. Bari merong kana duit tapi dilali dapok nyarita. Ay, ay. Na duit saha ieu teh? Duh, karunya teh. Kang tunu bogana leungiteun keunah ku engger dibawa di salabarkeun ka urang Cikarang.
Sapa punya duit ayana di daerah Cikarang? Tantu hei, bukan lagi urang binya. Bismillahirrahmanirrahim. Cek Ali Rohman bari dongkok kop nyopot duit ngagoler. Kalian terlupa pikiran terus para mitra eta duit teh diasupkeun ka enongna. Gidi gelempang deui ngajug-jug ka lemur Cikarang, teu ieu loba pikiran sabab teu boga curiga naon-naon. Gancangna carita Ali Rohman geus tepi ka imahna dibagiakeun ku bapana nu katelah Haji Burhan. Kitu deui ibuna kacida bungangeunana lantaran Ali Rohman teh geus lila diarep-arep sangkan balik ka lemurna. Kumaha damang bapak ibu cek Ali Rohman bari ngunjungan. Alhamdulillah ya berkah ujang cager bapak mah. Kumaha ari ajengan sakula wargi daramang. Bapak di dikabur bapak kendera ribu kubu. Haji Burhan malik nanya dek calik tina korsi. Ibu na ngaleos kadapureknya dia kencain teh ke anakna. Jadi barpang itu pak tekiran sebios-bios oge mak. Mama ge damang aya na teh sadayana daramang bapak. Gua bisa di kamari ngantos-ngantos ngopageun nanging lebang we teh sumping. Aya naon bapak lansian serati abdi teh dugi. Jadi titipkeun ka nu ka kota abdi teh. Cek Ali Rohman nanya ka bapana terus ngabijilkeun bungkusan leutik dina kantong. Dituna dina meja tapi can ka nyahoan eusina da meuli budi. Ampura we ri bapa teh lain teringa. Lain tetepi dari surat teh ngan bapak teh ayah halangan. Kamari wa mani nu di Cibantar geuna mangwales putra na ka dieu nyusulan. Bapak teh kapaksa milih ka Cibantar na era wa mani bisi magarkeun harianeun. Da ingetan teh mapakeun mani mah bisa isukan aya keneh waktu tapi aya nyebul manten syukur we atuh. Izin ku dapat atas amitan di mangkuk na keneh. Ari heug teh dimulang. Paksa we abdi tayeuna. Cek Ali Rohman panonoteup kana bungkusan dina meja. Samemeh deui nyarita jol ibuna. Mawa cai enteh jeung lalawuhna sanggeus tarap tige kali. Teh cai-cai heula atuh ujang teh sama maca rasa. Mangagu atuh nuhun Bu. Ali Rohman minum heula parawagi. Ari eta bungkusan naon da teh? Cing hayang nyaho atuh bapak. Bungkusan naon teh Dewi? Cik Pak Haji bari melong ka putrana. Duli tanya si geun kaleket gap eta bungkusan dirampak tapi rek dibuka teh jadi pok momong. Iya Pak, kitu di ka ibu tadi teh pas abdi di perjalanannya palebatan ka ciri di caket walengan abdi manak bungkusan Ali. Abdi penasaran terus dikurung sarta dibuka barang bae teh teu artos Pak. Lajeng ku abdi dibantu maksudnya pada disalabarkeun. Kawitna mah teu bunik ieu. Bungkusan teh da sirik pisan artos ngan ku abdi di beberes. Cek Ali Rohman bari pepeta panon rutret ka indung bapana. Tubuh Haji Burhan ngarenyak kop kana bungkusan tuluy dibuka. Uluh-uluh. Nyawe duit beli loba kieu. Nan usahanya murag kitu. Gagabah ting mah duit tapi kamurag kitu. Sihingga apana nana sakumaha cenah? Bu Haji meni curiga. Tasa kitu teng sabarah nanti dibilang. Tetela lain seletik-seletik yang membangun ayah rebu na iman. Haji Burhan nuna dari duit. Bisa akin dan kita nanya Pak Margi, mau lepat kita tantos di artos teh kagungan ulang Cikarang. Kapan akan dari ulang Pak? Ali Rohman tumanya dari anak. Dina hati yang ngerasa watir kanuka lengitan. Lantaran karasa aku maneh namun lengit duit ulah kasebut loba. Najan seletik yang ada gelaka bina-bina. Komok mun parang rek dipakai. Ya tuh ingat bapak mah tuh bisa naksir dan usaha tuhnya. Makanin suka namanya masuk bulak balik kue balanya ke kota. Buat teh duit namu di jalan. Jadi masa ada ini besok sering ke kota teh. Datu ayah nusah jian mah tuh dilihan timang kami mah. Cek ibu haji neguh. Kan ulengit duit agak tuh kawan kami. Pedas tukang dagang jeng benghar loba duitnya. Pok ditempas bu Haji Burhan. Ah, cantang tuh. Sebab nusok ke kota teh loba. Nugede modana ya tiruan ka hiji mangkamin ka dua jam dulu ka tilu mah uni. Nusok dagang emas sakitu nu kadal duitna teh. Jadi nusaha kira-kira natunya Bang Abe pilih di antara tiruan atau mana?
Haji Burhan ngakulang tegagabang rek ngajawab sedang Ali Rohman rutret kainung bapana. Nungguan jawaban nu pasti, tapi hati narada sang cahyak di si duit ayah ngaku kunu lain hape. Namun ini karena pegawaian matangku duit Mang Kamin itu. So Mang Kamin mah kakota nang ngapoe, tapi namun ini karena kandala modal bisa jadi mahumi tukang emas. Tapi itu pilih reji di antara dua apa? Mohabin mengkai mintan milihna. Nah, kita dia sahanya. Sampai itu saya ngabarkan ke Mauni. Namun ke Mauni tadi aku. Tentu Mang Kamin. Dan sampai nyaritakan gue. Gue boleh tanyakan gue lah. Atas jabat di kota atau wanita gitu. Siapa terkan nyawa. Namun anu atas di kota. Dan gue tanah bogana. Gitu itu ya. Cepu haji dan ia datang. Nyari wasna lantaran lamun terhati-hati. Bisi ayam ngaku terbukul. Namun kita duit di aku. Kunu lain hak. Nah, langkoe. Gue batara. Anu benar lagi dan bakal kerugian mematak dina nyelabar ke darat kudu hati-hati bisa. Nah benar gitu hati-hati rek nyelabar ke gende. Rek bisa nanya ke nana namu acap ibu kuali sekalian. Cek Haji Burhan. Ah mau apa sebiar sekuapi kalian tenang. Kamu hati-hati aja namun gitu so bentering sekenap di maghrib enjing apa? Jawab Ali Rohman dan memang hari kate paron poe kisteres suhu. Sakedeng dia bakal maghrib, kagok bikin lu mampah para wargi. Dan butuh waktu lu cukup. Jangan ke naon-naon, gitu dia. Pokok nama duit panimu, ulah rusuh di ala boga. Kudu disabarkan, helah sih bener. Namun kestayan ngaku laporkan ke bang urus. Duit dah ulah dihak orang. Namun gitu pak, benar enjing lah pada disalabarkan. Ini mobilnya terus kacai ke lah, bila kamu jam maghrib pak. Jum Ali Rohman nantu, duit sekalian dicekal kemarin. Oh beneran, cuma dapat bersihlah bising buit mantel. Kesitu Mali Rohman suka kamar, mugas menang ngetebalkan tages ayah beja di bedi kuna. Yang mana bakal datang atau ku adina obet dan isian. Sama bola kamar masing-masing sedangkan Haji Burhan, yang bojona harita masih kini caralik di tepas. Bangun ang tenang nakar. Peninggi sayang datang, ilmu nakte yang bisa datang, kumaha itu. Nah, narek sina pasantren tu, ia tambah muah. Bisi ibu nak ayak ini cita-cita, ikan ngajukan kamu jadi anak, tambah mana aja soceh, gitu. Cek Haji Burhan, kamu jonak, kau kerikan gak kurang. Sama perkara duit pekapang di jalan masih kini, kenapa dina pikiran kamu? Ah, buka itu amana, ibu mah bingung, lain dah ayak ngajukan kamu jadi anak, tapi kumah, artinya. Apaan adina ayak ini modalannya? Saya makan ada aturana, bukan orang kahadap kaya di modalana. Jawab Haji, Abu Haji, sehingga muka salsa sebab putusan anak cantat. Sobai, memang benar gitu. Hari nama rana hala, kan sila ngamalakan dengan ilmu-ilmu mungkin tapi milik kumanina. Masa dari 10 tahun, dan awal hasil rasukan, weh, kesain kenapa. Sila diamalkan ilmu sorangan, dalam manfaat, dan rasa kubantu selemur. Tanya tipu atau amanah sama Tuan Mahalpe di masjid. Dan ini ayah ngawongan di masuk awal lahan, baru dah ketemu ayah ngaji loba. Adik tanah-tanah kurang, sugan meh, hari ayah si Ujang ngebantu mah. Bisa kebantu-bantu. Saka kagero, budak TKB oke. Ibu Haji siap tujuan. Niat tujuan karena maksud Haji Burhan. Dan memang tipu paramiter lu bisa dijalankan ke lemang sehari. Ya semua kurang di satu nyumah itu. Ini sukan orang aja kobro dari siapa aja yang bising capi ini. Dan baik sih rela karunya. Mengobrol kasati ku beduk maghrib dipisah dan ku bangsa ibadah. Langit milah kuron burung mempura kasibaran ku cahaya layung dijajak dan ku reang resora pengeret di sisi lembut. Yang pating karerit dan jangkri ku reang patah malah, malah gaang ngete cicingin marimu disana. Mabagi akan peting ngajajak dan ku kita kudu diingatkan dari Haji Burhan yang bojona terus kacai tek abda. Sabada kacai terus muruk ke tempat ibadah masing-masing. Mengaji ke kamar Ali Panghaji Burhan ke masjid di barengan ku Ali Rohman. Wanci isya di sekalimat langit kaparengan lenglang kaya aling-aling. Malah bentang menibaranang mapaesan petingu sepi jengkring. Yang krik-kreang di pipir imah di kejauhan soka dengan sorak Korea. Dina kayaan kitu Haji Burhan jeung kuda warga na kumpul di tengah iman, mabagiakeun Ali Rohman muka karadatang di pasantren.
harita para wargi Ali Rohman ditanggap lelakona. Ditanya tidak rupa-rupa pengalaman di pasantren. Malah adinan wawewe melita terlepek segala ditanya sebab badin ayah cita-cita yang nurutan lanjut yang nyer ilmu ke pasantren dikenamahan pengabisan dina bidang ibadah. Iya, barudak bapak cek cerita ke sarwea kamaran SKB. Bapak memang rek di pasantren ke manik kami oge. Tapi sabada dipikir dari asa nanti saya guna yang manfaat. Nah, namun tiba ini omah kena sirna. Dah kurang terang itu naon salah narapun di dia muka pasantren ngelentikan. Apaan aja ngana wakil saya? Datang ngelentik barang dipucikan. Nah, iya. Haji Burhan ujuk kali Rohman menitujukkan. Menitujukkan ukur seri. Nah, benar gitu diajar masalah baik. Pementing asal rajin serta satu bukan dulu. Tapi jauh-jauh diajar sama manfaat cekala, makanya. Kayak mas santren maka lancik maneng, eh lah, gampang. Namun ke ilmu lancik maneng, dia sekat tetap kame. Dia sekat cangkem kane, nyantin naun-naun, takkan lebih jomur ke lima bona. Baik gitu, apa nak? Haji namahan malah masalah yuk cinta jiburan. Nah, benar gitu. Kumaha sabuni, Haji nanya ke anak nanu kita tadi itu boleh suri, nah sabunga bis dihargaan kukor. Nah, sohelah, mitra. Ngadengi pertanyaan ti bapana ngenaan kasanggupan muka pasantren atuh harita Ali Rohman tuluy ngajawab. Nah, hartos paleres pisan kitu Pak, sabios abdi ibadah nyobian we muka pasantren Ali kamurang kali. Dari ngajar ngaji-ngaji mah biasa Pak insyaallah. Upami ilmu abdi parantos eh diajarkeun ka jadi nembe kana sanes. Mani mah abdi teh hoyong masantren deui kana ulah luhur mah. Daya nu abdi teh sakeuning kene jajan ka sebat tamat. Mari kacan, ah kacan jubi-jubi na acan, gitu. Itu maksud ambil tema? Tema Ali Rohman satu jul. Tah bener gitu ujar, ayah nama ulah wakal luhur-luhur lananya. Kan baik seretik ini asal dimanfaatkan, diamalkan kalian suhu. Insya Allah ilmu bakal namahan untuk diamalkan teh mau peyak-peyak. Cik ibu na. Tahu, gitu guys, ya ulah wakal ke mana-mana dari Ali. Gunakan hela di lembur sorangan, amalkan sing adik-adik. Mimitina weh, tak itu adik-adik hela, warasing bener, dah lila-lila gimana burung namahan. Mundus jalan kayan lancar, kubah balik diusulkan kapal bek, sakan bidang bisa bantuan kapal bek. Lila-lila baru dah ngaji, wain ayah, bisa dibalak ujang, gitu. Itu kumah gardi, cuman marga, tapi dia kehatus pisan. Saterusna Haji Burhan sakura warga ngobrol bari suka seuri karubira. Asa reug-reug jeung reueus boga anggota kula warga nu bakal jadi harepan balarea. Sabab ilmu Ali Rohman bisa digunakeun keur kapentingan jalma sapeungeus lebur Cikarang. Kaayaan beuki peuting jalma-jalma urang Cikarang geus loba nu sare tibra. Komo nu beurangna capek teuing gawe mah. Wanci isa geus kere atuh mangsa harita teh geus jempling. Muka dengi ukur jangkrik sakapun para mitra. Sorak utuh kadengi. Keringintip lauk di balong di sisi lembur. Samemeh tengah peting kalemur Cikarang aja soranu aneh kadengi nama tak keenggeng kukurai. Lantaran sorak-sorak telomanu pating ciri hil datang. Tiga mantara jeng asa ayah di mana-mana. Tepukuh cicinya sajabat dikitu aja soranu kat-kat kut-kut di kokoekan mata kukurai. Mata maruling kakulukun. Ayah, seorang nama tidak mana, kadang muda. Haji rewasin bunuh-bunuh pedak-pedak muriding ke enjeng sil. Ayahnya, nah seorang naon aku tetehnya asa aneh-aneh terik. Daka kara ayah, nah ya seorang itu teh. Haji Burhan heranen, hari putra-putra nak carolokok dengar dia. Malah nubung sungai rayap kain muda, jek biuk minalakunan, lengen buntang dapukus dia. Dan Ali Rohmanu tenang manina taya kasihun tadi ge. Atep para mitra, dekumawani ayanu kitu teh tetep ayem bari waspada. Jepuni mana jempe deui sabab dibuluan sadaya nu lalimpang lobaan jingker beri muriringan ini.
keur ngobrol di tengah imah jempe kayan wani nyuara. Mundeng. Kadek ngurup salam di hareup, tapi kayan wani ngajawab jarempe bari ngadengekeun kayan di luar. Nulempang beki jelas kadengena ingger beli di pipir imah. Sakapeung kadenge soran ngagebluk kana kanan. Sada barang budak nuragrag, tapi ku Haji Burhan tetep di palire. Malah sarerea di cicingan baru dakta tempo sarieni, bengut rata-rata pias meringan lepah. Mundeng. Ayah nukupun tenan, ayah masih barengan ku suara ngetrokan pantuk. Yakin di luar ayah sema, tapi kulan keranam, samemeh na ayah hila suara-suara numat takdir. Saurangnya tayan wali memalan sabab curiga di sisi rumah numara kayang. Tapi najan situ di Haji Burhan panasaran kok naros ke Ibu Haji naros ke Carogen. Umat sama mana adingin ayam keutenan? Ula di temalan mama curiga di sisi rumah tak balai. Kelimbaya ancap dan mau amatak naon-naon tapi mun panasaran jintempo. Kuman yang ali naya naon di luar desanya na. Haji Burhan ngereret ke Ali Rohman juga ngayang uji karena kekuatan batin jadi anak. Hati dicita meli sejuk dan memang disayang nempok kita kadikan. Yang nah, makin kok Ali pada dikinya keluar. Sahanya. Ali Rohman nantung memeh keluar singkir hulak jeski tiba bacaan kira ngajaga diri. Saya naon-naon itu wiba kamaneh nak tangis tarapi terus muka kempantuk. Jelat maca ta'ud jen bismillah berai pantu muka. Terus Ali Rohman keluar pantau ditutup tidur. Barangis ayah ditepas Ali Rohman yang kebeg bakat diluluan. Sebab diluluan ini pabulit makhluk-makhluk aneh. Awaknya sejaman usah tapi buntutan. Mata timbulilah mata kukurayin lempang nasa mudongkok. Lenin paranyang tapi sidik sejaman usah. Tubuh Ali Rohman jadi panasaran. Terus mapatin bila kalimah-kalimah suci. Tujuh ngajaga diri kina gangguan setan kiriman. Nifatira matak ngabahaya kiri-kiri. Ini kan cara manggihan makhluk-makhluk itu kan. Nah, namun kesebutan, ini mau tahu nama. Ayah-ayahnya, orang di sampel, kan, sekalian ngarah kubus. Kumaha, harap nasi, ya. Itu nate para mitra, bari muka tulak panto luar. Dari pelat maca bismillah, barang berai panto dibuka. Jadi, para mitra ini mau teak dari kita. Di selatih kalah korok tiga monyet dari main seah mata keu ngaguru kepala mitra sadaya hari tapi mata power atau Ali Rohman nak ulang mere tingar kiun panon melongka makhluk makhluk dengan panjir dua Sik geren tersate Ali Rohman bari tetap melongka buruan nempokin makhluk-makhluk aneh nyekirnya tinggi. Di buruan nabasa Ali Rohman ngucapkan istighfar kirali. Tunggung ainu labu menibluk lagi barengan kusora nebatin jarak. Ampun, tolong, aduh ampun, tolong. Kena menireang mata kato resan, hih kaya amin ngegelebung dari kita. Orang namungah ngajuruh matak namahan lawang jeng keun. Cerita dan kejeritan minta turun dituturkan ke suara anjing bapak. Makhluk-makhluk aneh ngajimung di buruan. Patin beleset lalumpatan patarik-tarik. Roban ubluk belegla labu patin gorentel. Terus lalumpatan ini ninggalkan imah haji buruan. Tung-tung ngajep jempe cailu kadenye makhluk aneh laluin. Sora-sora numatak keun keuluh kayaan balik dari tiga tadi. Muka dengan ukur suara jangkrik yang sisi. Nah, tapi tidak sadaka sama makhluk-makhluk aneh di pula lampahanan. Malik naun, los-los ke imah air. Ayah naun di imah kencanya. Sekali Rohman bari terus ungah. Ungah dari kata pas, data di imah ngantep isa golodong. Rumpan kau dikutukkan, suka tengah imah, get you, baby. Ayah naun di luar ke Ali. Nah, aku bapak kadengi, sadai nuti pati menjara miskin gobanu labu. Nah, di luar kemarin, tak tawa setan. Kamarana tina aja nak. Tuk Haji Burhan bangun tu sabar. Kenaun itu pak. Heran abis je. Ya, terang hati, nahan halus naun hati ane tinggi. Tapi mana me ayo namun aku situ se. Aku mah hati ujang, ibu mah panasaran, hanya ho. Barabat Ali Rohman ngebejakin kejadian tadi.
Diterancing kabeh saya nukaliwa. Ati pupu Haji Burhan jeung ibuna menicoloko, ngerasa kaget ku kajadian tadi. Kedengkin adi-adina Ali, kabeh jeung mahesep saya nuwani ngomong, sabiunin pitora-tora numatak keuntung. Tapi kamu kapan aku abis itu? Ya, gila, mak aku itu cuma untung leh, kurang jadi pemala. Yang ayah untungnya di peang kuali, tapi itu kan jadi anak-anak. Pukul manusia buat batin diri, terus bisa ngajaga diri. Siapa bilang mungkin mah bolos ke rumah, atau pun alai makhluk-makhluk aneh. Tapi dia manusia biasa, gitu. Anu segala rupana, muaka ciri palsu. Itu si Uman jerek ngaganggu, lantaran anak nate. Oh, lantaran nanti, dunia tadi, muaka itu carana, itu maksud bapak te. Jika hiburan regis para mitra, lantaran anaknya bener-bener regis ayah kemajuan catakan lebih keneh umurna, dan lebih di 20 tahun. Bapak aku mah tuh tanya nomor marginal sos kadie. Aduh mah dengar toh saya naon di bumi ieu. Ah. Goodbye di pikiran segala hari. Dan tasnya mah geus bubuh selamat. Eta si Ruman mau ada ikut didatangkan ieu paling-paling kalabur kan jauh. Jadi keun pengalaman we nu kitu mah barek di pikiran. Urang sarare ayeuna mah geus peuting ieu teh. Cek Haji Burhan teu wanian panjang catur nyarita nu kitu para wargi. Lantaran didinya ayah barudak nucan mangsana nyahokan urusan kitu, disingke salah tafsir Bu Haji Surti pok milu nyarita. Nya bener geus we udang atuh di pikiran teuing kitu mah. Sabaina mah geus salamet sarta teu mata krugi pikeun urangna. Jung geura kakalamar geura sarare geus peuting, kadae mah mesare babacaan heula nya. Mangga Bu ge Bapak da kalosan abdi teh kekunung lah. Ari Ruman tuluy cengkat dituturkeun ku adi-adina sup ka kamarna. Kami mencari beberes sila serta tu pohon empo duit nu dina kantong. Tekelah ayah kene saeutik ye teu robah ngan matak nahudangkeun kana pikiran Ali Rohman sabab inget kana tugas isukan nu kudu nyalabarkeun duit. Ali Rohman ngajentuh diuk sorangan leungeun nyekel duit anu sagepok téa. Diteuteup siga nu hayang sidik sedengkeun Haji Burhan mah harita téh geus jempé, geus tibra da puguh kacida tunduh. Usah teh kira-kira nanya. Nah, numang kamin atau numa uni atau numang dudu, tapi akan baik kuma isuk we. Lagi bapa iwe tiduan anak sabun cek bapa ge di jemangan tiduan. Muka teralu badui te. Muga-muga we sehingga aku kujalan manu bener-bener boga hakna. Cek Ali Rohman tului nuna de duit kena kantong na goledag na goler dina kasur. Tului babacaan bari perem tungtung nama rep sare tibra. Kosong barang teh. Komo minyak kalapangan kali seutik deui moal cukup sapoeun. Cek meeting na mimitian nyarita. Bagoy da memang bisa rencana rek balanya isukan dicatet we sakabeh kudu dibeuli. Kana teh anu poho. Cek Mang Kamin bari melenyun ubud panon malong ka jalan ka kaji ku Kembang Ros anu keur rumeujeuhna mangka. Kembangna lucu ka tojo ku panon poe. Keun urang catetkeun heula da nya ngarah teu aya nu kaliwat atuh. Jika rasanya kan asa kakara cikene hirup balangsa. Ari kiwa ribet boga toko sakapun masuk asang impi. Biiting nyaritakeun kaayaan manehna ayeuna nu memang asa candila hirup kitu. Kasangsara nu kalaman 2 tahun ka tukang asa kakara kamari sore.
sabab kasangsara nu sakitu banget na teh moal poko nepi ka maot oge. Nyati ngakang teh sakapeung mah sok boga pikiran kitu, kasangsara nu geus kaalaman, asa kakara kamari sedeng kasenangan nu kacida nikmatna. Asa candila deui teh teh. Kepuguh perasaan manusia masuk ati kukura rasaan sorangan. Ngobrol kasapih ku datang na hiji jajakan ulimpang ngadekikan ke toko. Bekilila beki sidik tete lapisan Ali Rohman. Ngehajarek ngobrol jeng Mang Kamin bari nyalabar ke duitnya. Sanggis tepi terus ngerandeng bari uruk salam. Assalamualaikum. Bari mangut Mang Kamin bingung tepati apa api jawabin atuh kursili bari mangut pok ngomong. Mang ajang iraha di kota. Kamari soan teman. Mari hampir saripna dongkap teh punten ari ngaganggu ye manawi aya waktu sigiri ngobrol sakedap mah. Cek Ali Rohman bari teu waleh manggut tanda hormat. Ketinggal di tata krama atau biiting meninggalan petakena. Jadi sangkana manurek balanya anas geus taki-taki rek ngaladangan. Oh, hehehe, mana mah ngapalai ngobrol mah. Nuhun we ka sanganyang ka emang batan sakieu jang. Mangga tulingi jang di dia tak ditepas kah. Mangga di dia mang ditepas ya. Dilebet ya. Di dia mah naon teh ayang-ayangan lah. Mang kaminang tumbari nunjuk ka tepas dan hari katekir aja di toko. Serius mah di dia beda mualami mang. Ali Rohman kek biu. Aya teh keur saeu naon atuh jang meni asal ruas teuing mang teh. Mang kami liuk deui panun melong ka Ali Rohman malah diiting minu ngabandungan dan hayang nyaho kana maksud semang. Tekad riwas-riwas mang datang nu mata riwas, kieu mang maksud abdi teh ka hiji badaya silaturahmi, rek abdi tos rami teu amang kamang ka dieu. Dan mumara di kota, atuh ayeuna wangsul ka lembur. Hayang nepangan ka sepuh-sepuh di dieu, kitu maksud nu ka hiji. Cek Ali Rohman bari tuluy ngajak sasalaman. Gap kumang kamin harita paramiter di tampanan tiga nunggu. Lajeng kumaha ujang? Kadua nabi nguping wartos tipun bapa rehna mamang sok sering ka kota dalam setete. Rata-rata pangling sang abdi. Ali Rohman bisa-bisa nyari tanah di layan matak nyuri gaki. Oh, leres yang. Mang teh sering pisan ka kota teh margi sok palanya nang ida. Terangka ujang, nah dimana atuh tempatnya damang ukur ka pasar weh ka kota oge. So kamu ngambil ke pasar nanging teu ngadinten. Tapi ingin apa di pasantren ucaket kaum tadi dinyabdi teh monok teh. Oh gitu. Ngomong atuh terang di kapungkur mau ujang jangtos weh. Amang teh ngajak amang ka ditu. Yang ini mana ujang atos ka dia. Nah balik asa teras nanti jiwa tenang pimung sakedap. Cek Mang Kamin si gadungnya sumanget na ngobrol. Sumanget ngobrol na padahal mah geus teu pati suhun. Sabab cek pikirna kaya gunana obrolan kitu ngan saukur meakeun waktu. Bade saterasna rupina mamang nanging ari aya kapayuna mah duka da aya rencana bade neraskeun pesantren rupi mamang. Sok ngadin teh ka kota teh bili abdi priyogi pesen barang. Ah henteu jang teratang tos nanging sering. Sakapun ngadin ten, sakapun seminggu tilu kali atau empat kali. Gumantung kana kaayaan barang di toko we, napa dia pesen naon jang? Mang kami rada sumanget teh ngobrolna sabab aya bahan kana untung. Sabab babulan teh mengkol kana urusan dagang lumayan nambah-nambah langganan. Ngaso deui, rasa ngaso. Harita Ali Rohman ditanyakan urusan pesanan, Ali Rohman tuluy ngajawab deui. Ya seueur-seueur emang margi seueur kapergian, nanging teh acan tiasa ditangtoskeun ayeuna mang. Mung upami tos terang kieu mah gampil ya abdi upami pangabutuh kan di kamang we. Tak kitu maksud teh atuh kadua perkawisna bade tumaros ka mamang. Dupi kamari angkat ka kota tapi henteu. Cik Ali Rohman nanya. Ante jang kamari mah teu balanya mang teh aya we di rorompok teh ka kanang ayam ruksak aya naon kitu jang jiga nu dinesna keur ka kupingna teh mang kami nreuwaseun manon melong ka Ali Rohman anu tetep tenang sarta geus boga kayakinan dina hate yen duit nu dibawa ku manehna lain milik mang kami
Mungun hujan lah pada aja naon atuh bibi ge hoyong terang. Cek biting milu nyarita manehna jadi panasaran. Kieu saros naomang kamari tabi wangsul ka lembur. Mohonnya di perjalanan menak arto satumpuk lajeng ku abdi dibantun maksade pada disalawarkeun kan ka gumanana. Tengok pangimawang teu angkat ka kota mah. Kamari yakin sanesa aya sanes kagungan mamang ka kitu maksad abdi teh mah. Cik Ali Rohman kakara ayeuna terang-terangan. Kitu henteu jang mangga teu ka mana-mana kamari teh rupina mah leres sanes gagaduhan mangga teh artos teh da. Teu rumaos leungit mang mah. Sakumaha artos najang seueur atawa pinteu? Sakieu bi artos mah seueur sakita. Ali Rohman ngodok saku bajuna ngaluarkeun duit sabungkus lamaran wungkul. Atuh olohok mang kami jeung di Iting sabab duit nu kapangih ku Ali Rohman. Lain saeutik tapi satumpukan kan. Aduh, sanu leungit atunya lain ngurang kan? Di Iting siga nu kabitaeun mun teu bisa leser heula mah siga na mah di aku. Wah, lain atuh lain urang eta mah. Da sabab kamari teh teu liar ka mana-mana, teu ka kota, teu ka leuweung, tapi di mana pendamna teh jang? Pangkamin panasaran hayang nyaho kalayan jelas. Kapendakna mah parbatang ka ceuri tetepi ti walungan Cipater. Kamari sonten kapendakna kirang langkung wanci tunggang gunung, maksa teh bade kamari disalabarkeun nanging teu ka bujeng. Jawab Abdi Rohman, Ali Rohman sabalakana teu kurang ti leuwih. Janten kitu nya cobian salabarkeun ka Mauni sareng Kang Dudu. Margi aranjeunna sok ka kota balanya hawa tos bili milarian. Mun ujang kitu we atuhnya, cek biiting tetep jiga nu handeuh. Aturna atuh mang upami tos ieu mah yakin sanes kagungan mang. Daungi teh di badan teu geuneula sareng ku bapa nu ditaksir teh kagungan atos seueur teh ngan tilu. Nu disebat name ku mamang sareng mamang ku anjeun. Taina abdi bade nepangan ka Mauni permias atuh. Ali Rohman nangtung rek neruskeun nalampanganna. Mangga ujang mangga mugi sing engareng-areng se. Sanggeus uluk salam lewas para mitra Ali Rohman harita teh ini. Ngajug-jug ka Imah Mauni, rek nyalabarkeun duit nu init di pelong kuduaan kawas nu ngarasakeun heueul ku eta kajadian. Da lamun mang kami nyebutkeun tas ti kota matang tu eta duit bisa di aku ku manehna. Dasar nukir kaedanan ku harta para mitra nempo bahan ciatah teh mani curing aku nganyakal waktos naga bujing set gitu. Mangga tu para mitra sanes kirang sono carios nyambung judulna hayang beunghar karangan Ki Leuksa dina bagian ka 14 urang